ya jadi setiap jelema teh kena diberi stempel salamun qaulan rajulin maneh salaman aya jelema teu disalametkeun uang tasmu yauma ayyuhal muslimun aya stempel jadi mun surat keputusan mah aya stempel terus tak eta baris asup-asupkeun jeung anu uang tasmu yauma ayyuhal muslimun kembali asup ka neraka. Mari itu ulang ieu anu tahlil coba sebenarnya lain tahlil ya, mendoakan ke anu maut ngaduakeun ke anu maut cara nama terserah bisa naon bae kan leuwih sokor besok disebut tahlil mah cara salah sahiji cara tak urang teh mudah-mudahan dieu teh sing jadi saksi bahwa urang teh geus sieun hapuran almarhumah jeung korban kami atau asa awet geus kantor itu insyaallah jadi mudah-mudahan iman urang bisa urang doa urang ditapi di kabeh Allah. Amin. Urang rajin dan mukadimah nama langsung menu tadinya dalam baca dari tangan itu tehnya itu kalau pada hari si ayam kami istilah dina agama ya nu urang anu geus dipameula geus diajar pengenalan tentang istilah disebut istilahnya istilah di bahasa Arab ya sering bahasa Sunda nama bisa oke disebut status. Aya istilah soleh, aya istilah sabar, aya istilah tawakal, aya istilah takwa, aya istilah naon deui pokok. Ya. Lebih saking sim kuring pribadi sok kadang-kadang lebih ragu kudu ngomong naon. Ketika si kuring kudu ngawuruk atau haji dan mangga we bapak-bapak ibu urang oge sok ngomong sok pusing dari jelema soleh berarti geus nyaho kudu takwa berarti urang nyaho takwa kudu iman urang nyaho iman kudu ngomong teh deui mana we jadi lamun orang ngaji kudu ngomong deui. Ayeuna badak hampura mun sim kuring ngacakruk terus terang. Naon sabab mun cek batur mah sim kuring ngacakruk. Mereka mari sim kuring ngalirakeun takwa. Cek sim kuring jelema semua orang bisa takwa. Lantaran takwa tadi akar kata wikoya itu penyelamatan diri dari ancaman, menyelamatkan diri dari ancaman itu takwa. Seperti ibu-ibu pasok takwa itu, ya, naon yang mengancam diri urang, kemudian urang berusaha supaya urang terancam, berarti takwa. Mudah-mudahan sakit betul, takwa menyelamatkan. Supaya tidak terancam pun jadi betul gampang ya berbalinya itu takwa bila macam simpuring apakah koruptor takwa cek simpuring takwa jelema berani koruptor balena geus siap kumaha carana supaya urang ditembak berarti orang itu takwa berusaha jangan sampai
mana itulah orang takwa. Gampang kan? Itu. Tinggal kembali mentak sesitu pun ngomong ke nama lain. Coba. Ya kubur, orang percaya kubur. Namun ancaman di alam kubur, ayah naon di alam kubur. Anu paling bau, ayah rokib, ayah hati bakal ditanya. Berarti jelema bakal berjuang supaya bisa nembak. Mudah takwa. Ya makanya, mata sini perlu ngomong daun ini. Dimulai mau tak berat. Namun cek ajengan hampura dari sini, terserah. Cek ajengan intisalu ma'amarohi. Harus membuktikan Allah memerintah apa. Wastana ibu sawahi. Kudu ngajauhan naon anu sarek begitu menangkan ku Allah satu. Itu definisi takwa cipunan. Cek simkuring iwati malaikat bisa gitu. Ya, jelas. Sedangkan di Quran, nu kumaha jelema takwa maka ditanya. Quran kan yang ngarang itu. Wa idza fa'alu fahisyatan. Mun orang takwa teh biasana lamun terlibat pagawean fahisyah. Berarti pagawean dosa. Jelas, berarti orang takwa itu berbuat dosa. Audolamu anfusahu atawa pernah terlibat gilakakeun diri seorang. Dan Allah ingat kurang teh aya Allah teh bakal anu kete. Baik bakal kieu, ke di akhirat bakal wastakbaru otomatis jelema tersebut dan langsung hari takanya istighfar. Berarti orang takwa itu punya dosa. Mual bisa bebas tina dosa. Tapi orang tersebut istighfar. Nu teu takwa mah berbuat dosa tidak istighfar, menurut itu boleh. Manehna boga keyakinan. Bahwa yakun kedua Allah sudah yakin apapun dosa apapun kesalahan moal aya nu bisa ngahampura dosa diwati Allah. Sebab itu walam yusiru ala ma fa'alu, berusaha baik jangan mengulangi dosa tersebut. Beda nanti itu berusaha. Kalimatnya fi'il mudhari yusiru lain sudah, tapi berusaha kedepannya jangan mengulangi lagi. Bakal terulang mungkin terulang, tapi ada usaha. Jadi bukan harus jangan terulang, tapi harus berusaha jangan mengulang. Berarti mungkin akan terulang. Dan kemudian dia nanya kak, ya iki, namun kalau dengan parawan, kuma kapita aja dosa. Bari geus taubat. Sok pikir. Moal aya jelema nu bebas tina dosa. Salah saya juga kuat. Kudu bami ada nasibun minad dunya. Sekarang tahun Nabi, setiap anak itu ada pasti mana pernah berbuat dosa. Ada bagian nasib sebenarnya nasib dosa. Jadi mau aja. Tangan penjabaran kumaha urang harus mengenal dosa itu apa. Tuh, sakit itu juga. Ya kan, ngajajikan kembali berarti kurang jelas masalah takwa. Kemudian urang lebih mengenal tentang yakin. Aja tawakal. Jadi beri baca kalau jantan poin-poin apa yang sama. Urang ngaku iman yakin. Kurang bahasa yakin. Diterangkan tidak bawa kitab dalam anu urang wawuh mungkin wawuh bisa bakal wawuhnya dari sapina tersebut. Diterangkan ke ulama tersebut salah nyalah. Dia iman teh aya klasifikasina. Aya imam awam. Atau disebut am, atau sok disebut umum sekurang.
awam eta teh kata Jawa tidak. Ayat iman meningkat kedua disebut iman ilmu. Jadi ilmu katiluna ayat iman yakin. Kaobatna iman nyata. Jadi disebut nanti ilmu yakin, hakul yakin, ainul yakin. Jadi yakin lah ya tilu tahap. Iman deh, iman awal. Ya. Iman ilmu. Iman yakin. Iman nyata. Yang ayat kalimana menyebutkan iman khusus. Nu disebut iman jalma anu percaya kana beja. Percaya kana beja. Contohnya maneh nyaho teu agama nyaho loba. Kan loba agama loba. Nukungan dipilih naon Islam, naon cek beja, naon dapat bener cek sah, cek beja. Saanu nerang si anu beja. Urang mah cek si anu percaya di beja ye. Agama teh na Islam nomor bener. Jadi baik urang teu pilih. Nu kumaha Islam teh sebutkeun rukunna teh syahadat, salat, bapak kabeh iman apa? Kita mana osok salat, osok kabeh disebut salat. Kumaha salat teh? Pokoknya berarti kewadaan cenah cek ajengan guru anu ketika ditanya ke urang, naon hartina eta nu tadi? Teuing teh. Kita kasih. Mana itu paham teu gitu. Naon sababna salat teh kitu. Nah asal teh kudu dongko, nah kudu sujud, naon hartina sujud. Ditanya komor rukun salatna segala macam teuing. Pokona macam kudu kitu bae urang mah. Nu kitu disebut umum. Awam, ari hartina awam cek ibu-ibu cek bapak-bapak naon. Hadir awam cek ulang pengertian ulang di dia ngomong tentang awam jenama awam naon hadir benhok berarti bodoh. Ya, jadi hanya cek beja tidak ilmiah gitu ya. Eta teh iman awam. Banyak perlu pakai contoh bagi jelasin. Kedua iman ilmu. Jadi namun sok ayat istilah naon sejauh mana nama ayat istilah orang-orang akademisi ya. Jadi ilmu jelema iman ilmu itu hanya berdasarkan teori. Berdasarkan teori. Model kieu contohna. Lamun urang ditanya, "Mane salat pasal?" Orang yang harus kata terus rukuk sujud ke mana? Kata ditanya, "Kenapa harus kata?" Bakal bisa dijawab. Contoh
Padahal simpulnya nggak nanya, kenapa harus sujudnya harus kata apa? Ya, jadi, oh benar. Yang menyuruh salam itu Allah. Yang harusnya kata apa? Ruku, sujud, kata apa? Tapi cek kurang kita bisa tidak? Bisa dong nggak jawab? Bener. Nah, itu teh awam kan. Mungkin. Este. Namun bisa nggak jawab? Kenapa harus begitu? Argumennya aja masuk akal. Terus iman anu tadi udah disebut yakin, disebut ilmu yakin. Nah, eta mah bersifat pribadi. Jadi pribadi teh ilmu yakin teh manehna pernah membuktikan teorinya. Jadi geus ngarasakeun bukti-bukti naon nu diudah ku Allah teh ini positifnya, ini negatifnya. Nah, eta disebut. Nah, ditanya kenapa harus kakabahnya harus bisa aja Pak. Manehanan secara ilmiah. Nah, teori nanti dipraktekkan sudah merasakan, sudah melihat, geus ngarasakeun pembuktian. Ya. Simpelin susah mereka kan kamu udah susah. Nah, ayat tingkat keempat disebut ainal yakin. Jadi ilmu kali tentang ainal yakin seperti rapor contohnya tentang cerita Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim pernah nanya ke Allah, Robi arini kaibatuk hilmam. Gusti tembongkeun hadiri abdi kumaha carana anjeun ngahirupan anu maot. Maka Allah qala saur Allah tenegur kan Nabi Ibrahim. Apalang tupi? Nah mana can iman, itu can percaya. Ibrahim menurang bisa ngahirupkeun maut. Kalau cek Nabi Ibrahim balasan seperti itu, walakin lihat mahina kau. Abdi mah boga tujuan hayang lebih tumanina. Jadi iman teh hayang sampai mencapai derajat tumanina. Namun sudah melihat nyata, geus nyata sudah terlihat. Ya, Nabi Ibrahim contoh. Maka syar Allah fahud arba'atan minat toyr. Mana hayang bukti yang kuring teh bisa mampu puasa ngahirupkeun perkara pae nu pae. Cokot teh tewak atawa neangan. Pokoknya bisa nyokot opat manuk. Manuk opat. Pasurukunna makasih. Manuk teh dicacat, dicincang opat manuk teh. Kecuali bulu namungkul. Itu saja. Dicincang, lain dicincang itu kan bulu. Bukan bulu-bulu nanti dicincang. Jadi kasih gambaran regian baso ini. Dan karena saya tak kena cerita tafsirnya, yang si manuk teh ketika di laut itu semburuk hampir siga cai berarti satu mah cincang mana saya itu. Pasuruhun ala kuljawen. Kemudian si eta diaduk, si manuk tersebut diaduk. Dijadikan jenis opat jenis. Tadi disebut ke manuk kan opat rupa manuk. Opat jenis.
terus dicampur aduk, dibagi obat, kemudian obat gunung tersebut disimpan di obat puncak gunung, masing-masing bisa gunung ala kuli Jawa. Berarti mungkin Jawa dinyatakan setingkat menurang malam mulai pasir gelis, ya lain habina gunung, tapi jaraknya sekian mil sawarema cukup jauh. Disebutkan kurang masuk tungtung dulu sabara poe tanah biru iki tua. Berarti geus mungkin daging itu teh buruk nyacak ngabijit nganturkeun ka ditu naik deui ka ditu anturkeun naik deui ka ditu bisa sepang wae volumena hareupeun tuna Allah sumadu'un yatina kasak geus maneh kitu terus kumaneh kiroan eta manuk teh dipanggil ya walau alam disebutkan ngageroan sebagai kumaha sampai tidak disadiakeun kumaha beli urang ngageroan teh pokona ya kumaha teh ngageroan panggil mencoba mah piit kalieu kitu nanti ketika Nabi maka di setiap gunung tersebut haliber begitu kabeh si bubuk manuk daging anu geus pagalawa jeung teuki jeung sagala macamna termasuk kotoran kutana jeung sagala macam kabeh nyambung deui kana masing-masing gunung teu pahili aneh teh gunung nu kasaya teu pahili tulang daging teu pahili jeung geus si kotor marurat di jalan teu kacampuran berbentuk utuh kembali jeung langsung manuk urang wasit. Nah, jadi melihat nyata itu disebut ainal yakin. Maka ketika Nabi Ibrahim dibalangkeun kana dudukan Jibril datang. Jibril Ibrahim betul turun teu. Lantaran di mata Nabi Ibrahim, Jibril itu tidak apa-apa, tidak ada apa-apa. Yakin Jibril mau bisa nurun. Maka sahabat Ibrahim yang bahu banik mawati. Nes, itu ya teman. Maka sahabat Nabi Ibrahim, Rob, ana wahidun fil ardi wa anta wahidun bisa. Ketika nelayan sahabat Nabi Ibrahim, ya Allah, abdi di dunia ngan sorangan, anjeun oge di langit sorangan. Lantaran Nabi Ibrahim tahu gak batur kan, tahu umat iman. Maka salimni angin anjeun anu baris nyelametkeun abdi. Maka sahabat Allah, kuna ya naru kuni bertanya wasalama ala langsung Allah sebut ainal yakin. Misalnya namun iman anu khusus kamu bertingkat para nabi. Jadi para nabi para rasul maksud dipuring lamun nyebutkeun tentang surga jeung neraka urang geus nempok. Saya sudah merasakan neraka itu. Uring geus ngarasakeun surga itu baru khusus. Urang ka teori kan bejana aya surga jeung neraka. Nah, ya. Jadi simpuring lamun kuring ngawuruk, simpuring ge teu buga eta mah eta. Ya. Maka kesimpulannya ya, kenapa orang buka jujur. Seperti tadi ditanya, kenapa orang kayak gini? Iya karena api ibadah, mungkul dari Tuhan. Kalau orang mau ibadah tidak apa-apa, jelas gitu kan?
tapi nah Allah sorangan betitahnya harus kakabar kadinya sujud teh coba pikiran bisa teh nerangkeun urang gitu. Lamun dia teringat bukan begitu we berarti urang teh awam. Namun orang bisa ngajak oh ini alasannya argumen katalah disebut iman ilmu ya bisa teh bu ya udah nah jadi jelas simpuring pulau matahan hari ini foto tapi mungkin bukan dasar masing-masing punya pengalaman apa-apa tamu itu tadi disebut nanti ibroh enteng jadi pengalaman ya pengalaman nah, jadi ayat disebut kurang istilah kurang ayat ilmu berdasarkan pendidikan atau hasil dari pendidikan ayat ilmu hasil dari pengalaman saya kata bedanya materina tapi tak yang ngatur lah terserah ya teman bersama dia ke tahlil bisa menanyakan berkaitan dengan tahlil mana berkaitan dengan itu mana-mananya diserangkan jadi segala macam simpulin soal nanti bisa mana sakit tuh tadi nonton ada tadi konteks orang meyakini karena kebenaran Islam paling tadi itu dikait-kaitkan sarang apa namanya itu hidayah sedangkan dia naon adik kantor macam-macam gitunya bisa mah jalan-jalan model orang gitunya tidak pernah mempelajari misalnya masa ketiga mempelajari masalah Islam tapi yakin gitu ya karena kebenaran Islam tapi di sisi lain aya oge jalmi gitunya Islam mempelajari jeung menerapkan pola-pola hidup Islam tapi tidak melaksanakan syariat-syariat Islam di sana mah tapi ada kesimpulan bahwa hidayah itu cenah lain tumbuhna ti masih pemikir lain tina otak berarti tidak yang halo langsung merekan mati jelema sedisiana mah kitunya untuk si keyakinan mah nyaeta kumaha narik naon sana mah kesimpulanana antara isana mah orang dituntut untuk berpikir ku Allah tapi aya oke jelema anu berpikir isana mah meneliti karena kebenaran Islam dia yakin Islam itu benar tapi tidak mau itu isana namanya hidup menjalankan syariat Islam tapi di sisi lain aya orang jadi model urang misalnya tidak pernah berpikir Islam teh kumaha tapi fanatisme beakar gitu istilahnya mereka itu tekan peliknya maka rata-rata jawabannya kita masalah hidayah jelas kan gitu ayat ilmu oke sok disebut hidayah hidayah kan gitu oke ayat istilah taufik buat hidayah ini jadi saya Imam Ghazali masa bernama ayat ilmu hidayah taufik itu Imam Ghazali ilmu bersifat otak teori jadi ketika kita memahami sesuatu berarti akan bakal timbul perasaan yakin kan ada perasaan yakin di model-model 2 kali 2 obat jadi 2 tambah 2 obat dirumuskan ke mana hasilnya bukan yang model gitu jadi yakin kita di sini jadi lamun argumentasi otak kurang teh memberikan pertanyaan kurang terjawab lagi saya kan terjawab lagi maka disebut ilmu gitu ya
disebut ilmu. Maka otomatis ilmu itu akan yakin. Secara teori disebut ilmu yakin. Itu baru tadi teh aya iman percaya nanti hanya cek beja, orang beja gitu. Tapi batur tadi yakin orang mah sudah paham tahu betul kenapa ini begini, kenapa begini, kenapa begini. Teori apa paham argumen saya. Yakin. Loba nu kitu. Kafir ge loba. Benar bisa benar. Yakin. Tapi nah teu naik bae jadi peserta, jadi anggota. Kenapa? Ya Pak Eta, maka jawabannya tentang hidayah. Jawaban hidayah. Pasti bertanya lagi. Jadi naon atuh hidayah yang sebenarnya? Bukan gitu. Ya. Boleh pertanyaan kayak gitu. Sementara dikurang sok dibaca di naturan sorangan. Dalika kita bula roibafi hudan. Hidayah disebut nanti. Nah, umumnya akhirnya orang kembalinya contohnya lamun orang mengenal hidayah itu seperti apa di urang teh ada di diri urang teh ada beberapa ya contohnya beberapa dimensi tingkatan dimensi istilah nama ya namun langit atau berlapis langit kan gitu. Nah di diri urang teh kurang lebih 7 lapis ya. Hiji lapisan pertama disebut nanti jasad. Tak ieu mah materi kasar. Aya jentuna materi. Aya tulang, aya urat, aya daging, segala macam. Ya, bulu mah paling leutik. Berarti lu paling apa tentang jasad kan dokter. Ya. Terus kaduana aya disebut nafsu. Bisa ke nafsu atau tidak? Nah, orang ngomong mana buktina So, ulang lengan ke ngapok. Ngapok. Terus keluar lagi. Kemana Suganto? Bisa tuh disentuh. Coba nafsu. Tak eta teh bagian dari berat. Awas. Katiluna sahwat. Sahwat teh hayang. Lain. Baik bilang itu sebagian. Model kieu sahwat teh. Sahwat. Ada suatu perasaan model orang tiba-tiba awak kurang bereaksi saya di sini saya salah. Jadi eta kehidupan sahwat hayang kieu untuk orang kerja dan ujung-ujung dulu teh sahwat. Udah ujung-ujung kerti berat udah sobi. Tak kehidupan sahwat termasuk ulama nyama sahwat teh birahi. Begitu sakit itu namanya nyaman teh tampang beutina. Sabenerna ketika urang ngarasakeun kenapa pasangan si A jeung si B ngarasana teh nya eta teh sahwat. Udah bisa meulak dari itu udah mau berayu sahwat. Beda dahar di dapur jeung ngariung bari urang papasangan saha beda pasangan eta tapi ketika dahar di luar bari buat urang beda mungkin kita sebut. Jadi segala rupa bersifat kelezatan segala macam kelezatan guna urang disebut sahwat.
ketika terganggu keenakan tersebut maka otomatis akan berusaha membuang. Saya teh besar. Jadi dina diri urang teh awak dina jasa teh sangat dominan jasad, materi kasarna, terus nafsu, terus syahwat. Ieu teh yang menerima. Nah, dari syahwat tersebut aya nu kaopatnya eta indra. Nah, orang itu pasti saya pikir indra teh bisa menerima indra apa teh itu panca indra cek urang pan gitu cek urang mah alat pengedat alat mata iya. Jadi dimaksud dia mah kenapa saya bisa melihat tak eta teh indra. Jadi lain panona ari alat nama iya kan bolototan kok baru panona tuh bisa nengok. Jadi panon bisa nempona jadi bisa nangarini eta indra gitu gitu kan anu coba cawewe kenapa ngarapa pamajikan keur hirup jeung pamajikan geus pae beda. Sok. Jelema ngarapa sok sareng barang ngamalian aja. Kayak grup keluar ada jelema kieu. Take teh indra. Nah. Ya. Kemudian kali mana otak hati lain materi gitu berputar na otak kemampuan mereka menyimpulkan dan segala macam ya jeung hati kuat disebut nanti ya menyimpan data segala macam itu yes kagenepna ruh oge geus disebut na Quran wa yas'aluna ka aniru boleh rohi min amrohi ruh ge geus dibatasi ku Allah. Loba jelema nanyakeun ka maneh Muhammad tentang ruh bejakeun ruh mah urusan kami. Qul ruhi bin amri rabbi soal ruh itu mah urusan Allah. Berarti urang geus nyaho. Nah, ya. Kenapa aya jelema? Itu tadi pertanyaan. Jelas. Kenapa aya jelema menyebutkan geus paham yakin berarti sampai ka otak jeung hati. Ilmunya tersebut. Tapi manehna tidak masuk karena tingkat ruh. Maka cekna tauhid mah disebutkeun. Jadi nyari lagi. Ya. Walau alam kuring maca dina kitab Tadhkiratul Qurtubi. Anu pertama diciptakeun ku Allah teh ruh Muhammad atawa nur Muhammad. Ya. Jadi bukan Muhammadnya, nur Muhammad, ruh Muhammad. Atau sebut ruh Muhammad itu mengeluarkan cahaya atau bentuknya cahaya. Wallahu a'lam. Hadisnya kedua. Awal ma khalaqallahu nur Muhammad. Yang pertama diciptakan ku Allah teh nur Muhammad. Awal ma khalaqallahu ruh Muhammad. Panggoda diciptakan ku Allah teh ruh Muhammad. Berarti mungkin itu kene kan Allah teh menceritakan ruh tersebut. Ruh itu adalah bentuk materinya, nur itu sifatnya tersebut. Ya. Kemudian nur disebut nur Muhammad tersebut nur. Jadi pada orang mau dekir itu nurnya kan dia cahayana. Jelas. Itu nurna dia caangna gitu lah. Bisa tegahnya menyebarkan cahaya. Ya. Eta teh
seperti panon poe nyangan benda-benda langit anu kajangkau ku sinar matahari. Berarti katingali kan bulan apa teori bulan katampo kurung aya panon poe, bintang katampo kurung antara aya panon poe. Jadi kabeh menerima dan mengeluarkan cahaya ada sumbernya. Enak seperti bulan keluar tina matahari, bulan itu menerima cahaya, menyerap dan mengeluarkan mantul cek urang. Waja'ana qamara nura wa samsa siraja. Nah surat Luqman. Kami menciptakan bulan itu bentuk nate nur, menerima dan mengeluarkan, tapi kulit nyeun lampu na panon poe saulau. Nah, jadi di alam definisi tertentu seperti itu Allah yang menciptakan. Itunya. Maka setiap sebut dalam orang anu yang sekian jumlah anu besar-besar tersebut, ruh itu ruh para nabi, para rasul. Mencek urang mah bentang-bentang planet-planet itu. Jadi sampai sejauh mana eta cahaya tersebut, sejauh mana jangkauannya setiap anu kasamber kacaangan ku Nur Muhammad itu akan jadi nabi muslim. Ruh di alam ruh diceritakan kan Allah terjadikan ya dengan ruh itu berapa ribu, beberapa juta sekian. Kapan kira ada apa? Pemahaman Allah menyebutkan hadis qudsi sareng Nabi lu diciptakan pertama. Nah, berarti kata-kata nanti semua seterusnya selanjutnya Allah menciptakan ruh-ruh yang lain, gitu kan? Disebutkan bahwa ruh-ruh para nabi, para rasul diciptakan dari cahaya Nur Muhammad tersebut. Dia paham. Jadi lamun dia sumber cahaya, tadi kan caang itu dibuat jadi ruh para nabi, para rasul. Kemudian setelah terbentuk nabi rasul tersebut mengeluarkan cahaya juga. Nah, cahaya dari cahaya ini diciptakan sebagai umat-umatnya. Sedangkan Nur Muhammad itu global, seluruh semesta alam lah, gitu ya. Sakur menerima cahaya tersebut tercipta ruh jalma mukmin muslim. Anu teu kajangkau ku cahaya tersebut, maka jadi ruh-ruh orang kafir. Itu nggak tahu. Berarti jelas, nu disebut hidayah itu kudrat iradan Allah. Allah berkehendak. Nah, jadi we urang teh teu apal naha urang teh ruh urang, diri urang diasupkeun kana jasa dia teh ruh nu mana. Teu apal kan? Boro-boro ya horuh batur. Ya horuh ayo paneh di mana kan teu apal. Mata diterangkan biar dina kitab tauhid ceritakeun aya jelema hadis kan bener tanpa cacat geus rek paeh der murtad. Jadi aya jelema belekat ibadah takwa sore geus rek paeh der murtad. Jadi kakitu. Berarti diajalina seperti itu. Nah, jadi jawabannya kurang lebih pertanyaan lu tadi. Dan itu bisa ngajawab, mungkin orang itu paham secara ilmiah, tapi kenapa betul jadi Islam? Ruh dia bukan ruh dari Nur Muhammad. Nah, itu sebenarnya. Ya, kalau secara ilmiah aku lihat apa? Ruh itu apa? Ya Allah harus membatasi. Ruh banyak memanai rahasia ruh. Tadi lawan sakit itu kuring nerangkan pasti muncul beberapa pertanyaan, tapi kuring mengeluarkan pertanyaan terserah ini pertanyaan. Sakit itu belum bisa kuring dijawab tentang pertanyaan tadi kenapa ada orang
Berarti simpul di dia dijelaskan nungaran kebenaran itu yaitu Islam. Islam itu benar. Itu bisa ditolak berbagai argumentasi. Jadi ilmiah, teori, tapi ketika jelema mengamalkan dan tidak mengamalkan berkaitan dengan keimanan. Jadi meureun hakikatnya ruhna ruh yang mana gitu. Ruh anu lain tina Nur Muhammad, jadi macam bahasa Jerman ayeuna mah. Namun aya istilah unsur kegelapan, dunia kegelapan. Dari sumber keterangan segala macam. Itulah sementara si belum bisa ngajawab sampai di sana. Mana kan? Yang mengadanya pada narusan dari masalah takwa ini mah mau diluruskan aja gitu Adek. Tapi kan awam istilahnya. Kata takwa itu saur abe ya. Tidak cocok untuk kesehatan atau untuk kejahatan. Takwanya pada apa yang tadi dibicarakan. Soalnya dia dicontohkan lah ku bahasa Sunda. Mastaka, hulu, babato, eta kene. Tapi kamana nerapna seperti kata mastaka kene yang umurnya di atas kita atau seseorang yang dimuliakan anu mungkin inohong lah gitu nya mah deh. Adi babato meureun keur sato atau keur anu karitu. Iya. Nah, jadi kata takwa itu abi mau awamnya mah deh mohon diluruskan. Jadi kalau untuk kesehatan jika tadi kan katakanlah dokter itu dia takwa, paling takwa dalam kesehatan karena dia bisa membatasi atau membentengi supaya dirinya tidak sakit. Atau ini si penjahat katakanlah kata Made ini dia takwa karena dia bisa membentengi atau membatasi dirinya supaya tidak tertangkap. Nah gitu Made. Nah aduh teh jadi asa kumaha kata takwa ari abe karena awalnya itu khusus untuk agama gitu Made. Iya. Sing kuring kan orang Islam. Memang status kuring muslim. Dia nu dipakai bahasa agama. Jadi kuring mah menerangkan apa itu takwa secara global, secara menyeluruh pengertianana. Kan gitu. Eta mah tentang kepemilikan bahasa. Kepemilikan dan mau aya orang Arab nyebutkeun goblok. Bahwa tausiah pantenya hulu. Aya lamun kuring cerita tentang dokter tentang penyelamatan diri dari ancaman. Kan kuring masa orang muslim itu namanya takwa. Cek dokter terapa macam dokter teori istilah untuk penyelamatan diri dari ancaman penyakit naon ngaranna apa. Nah, jadi ayeuna bukan aya program. Namun prokes, program kesehatan itu mah hanya program sama ieu mah istilah kedokteran tentang seseorang yang berusaha tidak sampai terkena penyakit naon ngaranna. Kan apa si murid tadi coba kumaha pertanyaan eta. Ngancet istilah Islam, setiap orang berusaha menyelamatkan diri dari cilaka, dari ancaman disebut takwa. Meureun bedana teh kieu saeutik. Namun jelemana sieuna tentang akhirat, kan itu takwa yang sebenarnya nurutkeun target Allah mah. Allah mah menginginkan Anda teh lain sieun dunia, kudu sieun teh di akhirat. Ada ini, sieun teh bagaimana caranya supaya maneh ulah terancam di akhirat. Kan gimana? Versi Allah meminta urang teh seperti itu. Jelasnya Allah minta urang takwa, jangan sampai termasuk orang anu terancam di akhirat. Tapi sim kuring mari nerangkeun itunya, nerangkeun apa itu takwa. Jadi setiap jelema anu sieun terancam ku cilaka, rek dunia, rek akhirat disebut takwa. Dan memang takwa itu artinya penyelamatan diri dari ancaman. Artinya takwa
tinggal kembali ke setiap individu sieuna kunaon kudunya ku akhirat. Lamun sieuna kudunya ceuk Allah ya bisa saja kuring yang mau diselamatkan di dunia. Itu sieuna di akhirat terserah. Maka jelema akan berusaha bagaimana caranya di dunia selamat. Kan kurang eta teh. Tong munafik kurang. Mun bener sieun ku akhirat moal aya korupsi. Tok jawab. Jelas kan? Maka aku ngomong naon urang sudah nyata. Mun simkuring ngomong kudu takwa mana era simkuringnya. Memangnya saya dijamin selamat. Bisa gitu. Maka kudu naon ngomongkeun kan. Jadi hadirat apa itu penyelamatan diri. Ternyalakan mata cek simpuring. Dan cek Allah soal rezeki. Nu penting ilmu dan amal. Dan itu cek Allah. Dek malik, balik. Hari bisa. Jelas. Kudu urang jadi profesi terserah. Dan ku alamat bangsat malik korupsi. Di rezekian, pelacur rezeki pilih mana. Kan gitu. Mata simpuring mata bisa lah. Masih betul fanatik. Sing loba macaya sing beungar teu jamin. Nu kafir itu barengan. Sok buktikeun itu nyata dina mata urang. Maca surat Al-Fatihah ngadeui sok beungar buktina. Fakta nu nyata kafir barengan sanajan teu maca surat Al-Fatihah. Jelas kuring masuk berapa? Kuring mah jujur lah, insya Allah sakuat-kuatna maju. Walaupun aya ajengan ngomong ngajakan sok ulang-ulang, anu ulang benar buktikan. Jelas kan? Tapi apa ajengan nu kitu sebenarnya pantas ajengan payu, naon? Anak yang duit. Baik, terus tenang. Kamari ngaji asyik bilang istighosahan. Aya nu ngadak beunghar teh. Ayeuna eureun, aya majakeun syarat. Oh, ayeuna buktikeun kuring mah kan bahaya tah. Geus eureun ngaji jeung mah ade aya jadi samsara, teu kan? Mana tuh? Jelas kan? Bila urang teu kayata. Mata kuring sok ngomong hatiku, urang mana ajengan ngomong anu-anu terus. Sarua kan jeung rukun sarua na beda. Namun kuring sorangan ngalaman. Jujur kuring. Kan kudu mah ane hayang maju usaha lain tak kuring. Kudu kajeuna mun tukang usaha. Amang ade. Sama pikir bu. Apa kuring-kuring beunghar teh jago teh usahakan teh. Ya, liurnya sampai. Kalau doa itu beda aja urusan usaha. Tetap kembali liur sih mereka liur sih liur. Jadi tadi teh simpuring kudu pakai istilah naon atuh. Aya deui bahasa lain yang hakimnya sejajar dengan takwa. Kemaki biasanya hanya nerangkan yen takwa teh penyelamatan diri secara umum supaya ulah beunang supaya cilaka supaya tangkap. Kan itu bener. Allah wanita teh Allah ieu mah jeung Rasulna maneh teh ke kana di akhirat teh tak ulah kitu disebut takwa. Berarti kuliah ke takwa banyak kan lain berdasarkan iman berenang. Ya bu, mana nih? Karena bahasa Sunda mau berarti pemiripan kata-kata. Bingung dari mulai agama teh hatam moro-moro pahamna bahasa lagi susah nerjemahkeunna. Painan di dari wadah. Painan di realita kehidupan. Sebenarnya di dalam tinggal jadi sok terjebak karena naon bisa nama perilaku
pantorekat gitu nya. Ya. Bari jeung teh jejeg gitu kan kumaha. Sedangkan isu nama torikoh nya isu mah kudu kurikulumna gitu nya. Pamitra patah kada ada gaya dendam bimbingna gitu. Sedangkan di urang seueur gitu lah isu mah jami-jami. Sebutkan jika torekat malah mangulumung gitu kan kumaha. Ya, iya, iya. Memang pemahaman torekat. Torekat teh jadi meureun kan di urang aya istilah yang meureun tadi soleh, takwa, aya istilah naonah agama macam-macam aya karobangan, aya macam-macam. Itu kan bahwa lamun dina pendidikan, dina akademik kan loba jurusan. Ya, apa loba jurusan? Lamun jelema sakola harus bisa menang gelar sarjana teh guru kumaha. Itu pokoknya begitu kurang kan teh sakola hayang bisa mencapai gelar sarjana guru kumaha. Ya, dia sebenarnya bisa keluar pasti seluruh jurusan pertanian. Kan baru pertanian. Dina pertanian teh akan terkait naon? Coba akan berhubungan jeung naon manehanana? Pasti berenang jeung berhubungan alam sebut teh taneuh. Satu pengenalan taneuh, berapa jenis taneuh, kandungan di dalam taneuh sabaraha jenis. Pokoknya berapa jenis, masing-masing punya jenis, kandungannya beda-beda dan segala itu kan dipelajari. Jelas kan? Semua harus masuk paham KB, kemudian orang tersebut harus mempraktekkan, harus berbuat. Maka aya istilah silang ini, aya cangkok segala macam kan gitu ya, karena memahami kan kandungan-kandungan tersebut. Nah, dipraktekkan. Kemudian beberapa kali pembuktian dicatat semua, jadi sebuah pengetahuan, sebuah ilmu pengetahuan. Karena hasil disebutkan nama negeri negara. Ya, observasi, menghasilkan itu. Ketika dia itu akan harus mendapatkan sarjana, kemudian dia harus menyimpulkan salah satu naon yang pernah dia ini dengan argumen-argumennya. Saya sudah mempraktekkan ini dan membuktikan hasil seperti ini dengan teori berdasarkan ilmu dipraktekkan seperti sampai kesimpulan. Kan gitu. Sok aya skripsi kalapangan segala macam. LT kan observasi nanti kabeh terkuasnya disusun jadi sebuah skripsi baru disidangkan. Semua argumen tersebut geus bisa menghasilkan kesimpulan kan diujikan disidangkan geus bisa kakak turun gelar sarjana. Tah torekat kayak gitu. Ya, torekat. Ini contohnya. Salawat kamilah dibaca sekian, harus ada sekian akan berdampak sekian. Hasilnya akan sekian. Dipahami, dipelajari dari mulai susunan kata termasuk satu per kata itu dipelajari per kalimat. Mukhotobohnya dipelajari per kalimatnya, hurufnya per segala macam. Tapi kenapa betul? Kemudian kemana dipraktekkan disebut nariyatoh. Sangat real ya dong. Saya mencoba mau tadi observasi. Ya, setelah riyadhah ayat kategori mujarobat disebut mujarobat, uji coba, praktek lapangan. Nah, sages mujarobat kakak menghasilkan tadi disebut ilmu yakin ainal yakin. Geus menghasilkan gitu, kita diuji, dites. Aya ahli torekat paling tinggi. Tak ketika argumentasi mau geus mencapai sekian, nah begitu disebutkan
itu naon ngaras perjalanan mencapai tingkat tertentu. Jadi ibarat orang umumnya SMA kemudian sampai sarjana tersebut disebut toreka. Jelasnya disebut ayeuna urang cek urang mah SD ge teu tamat. Rek jadi toreka kumaha? Model tadi kan ditanyakeun naon teu hareup ka kawan teuing atuh. Nih mau toreka nya ngaco atuh. Mungkin nanti begitu praktek toreka nu datang teh juri, datang teh jin. Ketika datang teh jin gede ngajuri semua tahu wajah kalau teh mereka jujur ke Prabu Jibril percaya we. Badas lantaran jelema teu nyahoan Jibril. Jelas teh modal cek sim kuring ayeuna anggap nyaho teu gubernur Jawa Barat. Pastinya mau kan gubernur Banten. Coba kan teh nyaho kabeh. Lamun teh mah torojolo aya jelema ngaku-ngaku gubernur Banten percaya mah. Da teu apa teh ya. Tah berarti lamun diajar toreka teh harus kenal geuda. Jin aya sabaraha puluh, malaikat aya sabaraha, ciri-cirina bae ku acan kakara moal katipu. Mata rata-rata jelema anu belajar toreka sok jalanin pun. Naon dan udah datang teh rata-rata begitu. Aya mode Imam Ghazali nyaritakeun lagi kita. Jin aya alawiyah aya safaliyah. Jin safaliyah aya 17 aya 13, jin alawiyah aya 11. Bari rupa-rupana teh ngaran teh sarua. Mun urang aya malaikat Jibril, jin eta mah Jabroil. Dina kitab Mujarrabat aya ya Jabroil. Percaya awe nya ieu ya Jabroil ya Mikail. Cek urang mah lain Jibril lain malaikat eta mah ngaran jin. Ditanya ke mun aja tanya. Jampe nage dua nage ya Jabroil ya Mikail ya Samsaya malaikat ya. Da teu nyaho teh ya dipake diamalkeun bae teh ngaran jin. Oh. Nanti ngomongnya jadi weta jadilah menjelema anu kitu teh cek sim kuring mah kemungkinan da moal mungkin si jelema guru torekat anu benar-benar hak moal mungkin ngajar ka jelema anu can nyaho cek sim kuring anu pernah ditanyakeun dipelajari can katalar min hajul abidin tong coba-coba ngaji mereka minimal kudu paham min hajul abidin kitab tasawuf di bawah Ihya Ulumuddin urang baca diajar ikro kene geus kana mereka teh kumaha nanti ngomong ke si kuring ge nah kaosnya diteuing lah dia. Ingat jelasnya sementara kesimpulan ternyata kurang kita mah awam ya jadi kenapa lamun pertanyaan geninganan si itu jari wali padahal salat lagi sarwa lima waktu sarwa 17 rakaat urang sarua kenapa nu bedana teh keilmuan ya itu urang mah iwali berharap Allah teh Maha Murah rasawur Nabi di antaranya yang kuring pokok deui memang sahur Nabi teh kuring pernah ngajar jelema anu untung di akhirat teh jelema bodoh. Jadi Aisyah Mayu hasabu paling mudah orang yang dihisab al-jahil. Tidak bodoh. Kenapa? Namanya salah
luka. Tapi menurut anu, nah luka teuing cek si anu, luka teuing cek si anu. Jadi ditanya kenapa tetenya kok aja, sama Nabi apa-apa. Awalnya menurut anu cek batul gitu. Ditanya kenapa teuing, cek batul gitu. Jadi menurut anu. Nu katempuhan teh jelema nu pamatahan. Jelema bodoh ditanya lu kacek si anu. Kacek si anu itu percaya we, cek si anu. Tak nu watahan naon sama permane wani-wani omongan. Sanggup. Jadi jelema bodoh teh ada nah walau-walau ada keinginan alus milikna teh ketika nu dituturkeun aja jelema bener ciba kana lamun nuturkeun aja masalah asup ka neraka we. Nah mudah-mudahan urang mah ku Allah bisa ngelametkeun ya ulah nepikeun ka kawan-kawan mudah-mudahan penting mah urang iman Islam ihsan urang teh secara ilmiah tidak bisa diharapkan. Urang mah hanya berharap rahmat Allah, kemurahan Allah lah untuk bersandar ka mana-mana. Mudah-mudahan we akhir zaman panggorengna tapi paling ganyan. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.